carita nama ita teh pina teh kerek beres ngobat cenah erek balik cenah kusabab teh pina teh saja jalan teh bari mikiran ayeuna deungeun sangu teh naon cenah mumpung aya di kebon urang mangpaatkeun nu aya di kebon. Tingali aya bawang anu abahna budak teh pina mari kita padok. Lumayan aya jang keur bala-bala engke balikeun ti kebon cenah tu urang ngalawe 2.000 mah cenah ieu teh kerek hiji cenah nya kari hiji deui urang ala. Tah sanggeus ngala bawang cenah urang mulungan bortolna keur engke topping nyieun bala-bala tu lumayan di dieu mah cenah bortol teh kari mulungan teu kudu meuli. Tuluy ieu teh ningali aya waluh kot kaah mareujeuna lumayan ieu keur batur engke bala-bala. Lumayan we atuh teu kudu meuli ti warung teuing cenah anu 10.000 jatah keur ka warung teh bisa dijajankeun kana seblak bae salaki mah cenah jeung kerecek waluh. Kot kaah saresep ieu ngalaan waluh tuh tingali kot kaloba kieu cenah kot kaah resep pokona mah ieu ngala waluh ngan ting bakal dipasak ting moal ieu teh tapi da kudu dipasak ame salaki aya deungeunna. Tadina mah rek diala kabeh mun aya sakarung mah bisa dijual cenah kusabab kur aya paling oge 5 kiloeun da kagok mending keneh dipasak bae keur salaki ame engke balikeun teu muru ku sunu.